Ti isuk teu geunah beuteung Besti, urang neangan heula ubar nya ka sawah. Lain ka warung nya, ubarna ka sawah. Sugan we manggih di sawah kitu nya piubareun. Neangan obat alami anu mujarab Besti. Alah, kai badag itu dituar geuningan, woi. Weh, baruk teuing. Nu nebang teh di dieu meureunan tuh. Hese jalan lagi guys, ka mana ieu? Jalan lagi kehalangan, kuduna kadinya tah jalan teh tah. Kuduna kadinya jalan teh. Euweuh jalan. Ka mana ieu jalan? Ka mana ieu jalan kehalangan euy? Aya penebangan tuh. Jadi jalana nguriling ka dieu tuh. Tuh lebang. Mudah-mudahan ayanya Besti itu warnanya. Urang riksakeun heula. Mudah-mudahan aya. Mudah-mudahan mah. Tah geuning ieu piubaranna mah aya yeuh. Tah. Ieu daun jambu ubaranna mah Besti. Nyobaan daun jambu. Tuh. Ku daun jambu nyobaannya Besti. Mudah-mudahan we alus anu nyalingit we ti isuk teh. Ku ieu cager. Bismillah. Jeung rek ningali heula ka urut imah ka dieu. Bari ningali ieu tah daun jambu. Jama ika wih. Oi, geus ruhai kieu ieu. Gaya euy ieu mah tereh. Tereh tugas kemangan kieu mah. Tereh euy. Tuh. Ningali ka ruhai. Hei, nuju naon eta deui? Tah rek pucuk sawo sawareh. Meungpeung ka dieu tuh. Ku pucuk sawo Besti sawareh. Sugan we atuh. Ku pupucukan cager. Jeung rek ngala dawegan keur si bocil. Sugan aya dawegan ge. Dawegan leutik beak wae cenah. Ting kunaon beakna teh aneh. Direbak beak.